zaman tahun 80-an ka 2000, Taman Maluku teh cenah sok loba banci. Eueuh nu nyaho. Padahal dina sajarahna didinya teh pernah aya oge. Memang hampuraeun lamun aki nyebut banci. Memang aya waria anu maot gantung diri dina tangkal di jeroen tamannya. Lamun kawenehan ulin ke tempat eta pek lieukan ka kencang. Ka jero taman sok aya nu jiga nu geulis. Tapi sabenerna mah eta teh lalaki jeung memang geus teu aya di kieuna. Jerik banci meureunanya, tapi sarua we pikasiana nama. Taman Maluku. Taman Maluku jang. Kade ulah wawanianan eureun tengah peuting bisi aya nu nyamperkeun nu geulis. Padahal jelemana geus eueuh di kieuna. Geus maot.